Ya Allah ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah. Ialah sosok guru-guru urang nu kuarikeun di haolan. Almakullah, abah kula, abah Dimyati, hiji sosok jelema nu sangat babari. Manehna mah babari hirupna, babari. Sehingga saking babari-babarina merian ngaran anak babariun. Adik kula nu bungsu abah Jalal. Pas tamat kitab Jalalain, tamat lahirnya nak di ngaranan Jalaluddin Suyuti. Tetehna Haji Yayat lahir poe ngahol di ngaranan Hikayatul Haul. Kakak kula Abah Us pulang di Mekah ngalahirnya nak di ngaranan Husni Mati. Guru urang sadayana Abah Antoh mirip jeung bapak kolotna di ngaranan Toha Wironi. Giliran kula pas ngarehab masjid nangtungkeun tihang di ngaranan Imadudin. Tihang hadirna cek kula keur nangtungkeun tihang, coba lamun keur naikeun genteng naon kira-kira ngaranna? Ya Allah ya Rabbi, ilah sosok abah kula nu keur dihaulat. Nah, manehna guru besar kami nu mengajarkan cara asup ka jalan tol, terus kumaha cara mengendarai di jalan tol. Nah, kulantaran pada saat harita aya keneh al-maghullah, maka al-maghullah lah anu masuk ke jalan tol. Tegah harti mengendarai mobil. Kadang-kadang 80 km lewat. Ditanya kenceng. Ulah make peraturan apa? Direm di set lalahunan. Ieu lalahunan deui. Ulah make peraturan 60 km per jam. Tapi di hiji waktu pernah guru urang sadayana eureun di rest area. Kukula ditanya, kunaon kahiji eureun di rest area? Jawabanana nunggu mobil yang lain. Ilah hadirin jamaah rahimakumullah, kula ingat dongeng ka seorang wali. Dongeng seorang wali, aya seorang wali manehna tilok salat sunnah, henteu salat sunnah sehingga sampai 40 poin. Wali teh salat sunnah sampai 40 poin. Akhirnya dibawalah, dipanggil wali tersebut ke Mabwal, markab besar wali. Ditanya, kunaon anjeun teh salat sunnah? Cek wali tersebut, kula nunggu kendaraan yang lain nu terlalu jauh ketinggalan. Ya Allah ya Rabbi, aya wali teh salat sunnah karena mahena bagi-bagi rasa ke jeung kendaraan lain supaya ulah jauh teuing sehingga nyana eureun di rest area. Pikeun nunggu kendaraan lain sehingga wali tersebut teu salat sunnah 40 poe. Matakan kula ge kuari ngeri lamun manggih jelema tidak salat sunnah. Jangan-jangan keur nunggu kodoan deui. Iyalah hadirin jamaah rahimakumullah, kurang mengenal sosok kurang Abah Uci Al-Maghullah tugas 2 tahun nungguan urang. Iyalah jelema anu pandai jasa memainkan rumus batas kecepatan maksimum 80 km 60 km per jam. Awalnya dipakai rumus tersebut. Nah, kencang geus kableh dia keun mah mainna geus teu make rumus tersebut. Nah, ada geus teu make rumus tersebut berarti manehna geus boga rumus sorangan. Jadi ciri geus boga rumus sorangan
tingali ayeuna makamna bertumpah-tumpah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan urang salah satu orang anu jadi pengikut manehna. Amin ya Allah ya rabbal alamin.